Bismillahirrahmanirrahim. Wa huwa sareng ari itu istibro. Ayil istibro'u tegesna ari itu istibro teh lidzati aqra'in pikeun amat anu boga pirang-pirang sucian haidotun eta sakali haid. Kamilatun anu sampurna. Pala tapi maka henteu cukup. Naon baqiyatuha sasesana itu haidoh al-maujudatu anu aya. Halata wujudil istibro'i dina waktu ayana istibro. Walau wati'a jeng lamun mah ngawati itu si malik haka itu amat fil haidi dina waktu haid pahabalat pahamalat. Tuluyreneh itu amat minhu ti itu si malik. Paingkana maka lamun bukti itu reneh nateh eta qobla mudiyi akolil haidi dina samemeh ngaliwatna anu pangsa etikna waktu haid. In kotoa tah narima pegat naon al istibro'u istibro. Wabakia sarang tumetep naon atahrimu haram haram nawati. Ilal wadi nepi kanga juru. Kama sapertikeun perkara lau habalat lamun mahreuneh si amat. Min wadihi tina watina itu si malik. Wahia bari ari itu amate tohirotun eta anu suci. Wa in habalat jeng lamun mahrene si amat ba'da mudiyi akolil haedi dina sabada ngaliwatanana anu pangsa etikna waktu haid. Kapa tah cukup naon fil istibro'i dina istibro'na. Limudiyi haedin karena ngaliwatna haid kamilin anu sampurna laha piken itu amat koblal hamli dina samemehrene. Walidha ti ashurin jeng eta piken anu boga idah bulanan idah ta ashurnya min sogirotin nyatana ti amat anu budak keneh au ayisatin atawa anu pegat hedna kapegatan tina hed berarti anu ngestara hedai maksudnya walihamilin jeng eta piken et kemana sahrun ari sabulan wali hamilin jeng eta tetepikeun anu reuneu la ta'tadu anu henteu boga iddah bil wad'i kalawan ngajuru aya biwad ilhamli tegesna kalawan ngajurukeun reuneuhanana wahia sareng ari itu hamilun la ta'tadu te eta allati anu atawa amatnya hamluha anu ari reuneuhna itu amat te eta minazina tinazina awil mas biyatu atawa amat anu ditawan alhamilu anu kereneh anu reneh awilati atawa amat hia anu ari itu latite eta hamilun anu reneh minasayidi tisayidna wazala jeng lengit an hati itu lati naon pirasuhu watina itu sayid sawaun alhamilu sawaun eta sarwa alhamilu ari anu reneh nateh almustawlada tu eta amat mustawlada au goiruha atawa lianti itu mustaulada wad'uhu eta ngajurukeun dereunehanana itu ngajurukeun dereunehanana itu si sayidnya ayil hamli tegesna dereunehanana far'un ari ieu eta hiji dahan masalah lawistaro lamun mah meuli si jalma nahwa wasaniatin kana upamana awewe amat kafir wasani au murtadatin atawa amat anu murtad fahadot tuluy head itu wasania summa ba'da firogil haedi tuluy dinasa ba'da sa paragat headna au fi asnaihi atawa di tengah-tengah headna itu wasania wamis di tengah-tengahna itu head gitu kadinya wamisluhu jeng eta pantarna itu head asyahru arisa bulan pizatil ashuri di anu boga idah bulanan aslamat anu asub islam itu wasaniyah atawa murtadah lam yakfi tahnte cukup naon haiduha hedna itu wasaniyah atawa murtadah au nahuhu atawa bangsana itu hed fil istibro'i dina istibro'na lianahu karena seestuna itu hed la yastakibu eta henteu ngiring-ngiring itu head hilat tamatu'i
karena halalna ngalapsu ka allazi anu huwa anu ari itu tamatu te atawa allazi te eta alqasdu anu dimaksud bil istibro'i dina ayana istibro'.